naon ji baju jeung lebaran Iya mah nu cocok coba murah ieu mah ieu baju teh beli langsung bisa dari teh harus rapih mandi anu tinggal indit gawe loba eta paket anturaneun burung bensin itu minum kene apa sih naikin itu gawe ge kita satu kilo yang kecil dulu ya ada asa kempes yang mah gitu ya mah apa sana tuh gawe ge iya mah daek teh daek kudu didorong pakai gerobak ieu mah apa sagala untung we aya nu tas rajaban euy jadi loba aqua ieu mah menang udah 2 kiloan mah jual euy ke Mang Eko tapi 1000 sakilo di Mang Eko mah coba lah ke Mang Aqua untung we can aya tukang rongsok nu sejen kabeh dieu dulu yuk rumah aku teh aya kena kopian euy jang inum lah cenah euy Mang kumaha punten Mang bade naros ari bengkel di paling mananya? Hah? Bengkel? Teu nyaho atuh urang mah da lain urang dieu urang mah. Dieu sotenan da mulung hungkul. Ceu aing gak bana bitu da siga nampuyak kitu. Ning aing mulung rongsok ge leumpang aing mah kitu kosina bal-ban. Jong jon ya makan turun naik motor tapi bitu kalah ge leuwih berat kudu nyuruh. Ulah tuh gandeng teh kada ge tukang rongsok tuh sekolah 12 tahun ngan jadi tukang rongsok lah. Cih, sia nyahoan aing sekolah 12 tahun. Aing mah KTKG hantu teh. Wah, nyawa teh tukang bengkel nyotin di mana? Hiling lah aing indit. Aing kada ge nanya hungkul, nya eta jamaah kunahaun. Stres sugan. Aing ngan jadi tukang rongsok. Duh, iya kandang geus kararieu. Jaba awina geus ruksak deui. Anu geus barolong. Kumaha ieu mun oray asup ka jero? Duh, ieu teh kudu geura-geura dibenerkeun. Nala, dah hujan euy. Coba tepurun deui ribet. Alah. Aya nemkan sebab praktisnya. Ieu meuli kana online. Tah, murah euy coba. Panjang cepatlah guys lanjut ayo nama beberes Narik deui teh boga ari teh kalau kudu makan bedog lah coba mesin hujan deh ya aduh wah sobat tunggu mah aing ngarit euy beda dengan hijinya berat goblok sobat ieu mah euy ngalaparatkeun benaan gitu ieu mah mending kitu mumpung aya kita aya pasangan ieu mah aing saya anakan euy rencana bae jual bae nah dulu kan 1,5 juta wah mah iya jeung tabungan aing eta wah
sip, tinggal mingguan datang. Mana eres boga balap, eres boga pasangan, kesing anakan ya, dia beki loba be aing. Sih, hujan nek jajai teh baju. Kemana-mana iya lo pangku soranganan. Mau kemana-mana iya mah pedah kesel we di imah wae geuning lelempangan we kieu. Atuh aing maneh wa kemana-mana mah baturan urang ngobrol ieu tuh di kos. Rek nyarita naon kitu maneh Riz? Yo, iya hotel kan tadi teh urang teh popoyan. Eta gerak selempar haki urang barolong. Aing ngagelawan yang ngerahkeun popoyanna gen ribu urang eta seserian keur popoyan gen. Ya ari geus marolong kitu mah cek urang mah mending keneh ganti yeueun we ngecek out dina online. Heueuh siga nama kudu meuli dina online. Man bahana tina naon nya anu mantap awet kitu kapake saumur hirup. Ari hayang awet mah cek urang mah mending keneh ieu we. Nu bahana tina lepis geuning. Awet meureun eta mah. Tah, heueuh siga nama bahana tina lepis anu sapake saumur hirupeun. Atuh ieu we cong cek outkeun ku urang, ieu urang ge sakalian rek meuli suluh da. Ieu wah nu garing suluhna. Kalau sok atuh urang nih HP. Aing di masih jalan loba kotoran itu ini napas ke kotor ya yang bersih boleh di mana ya ini kena liburan gitu kayaknya yang udara seger dia mah di kampung mah ripung areng hamge kalau aing coba aja gitu ya beli tiket tiket tah ke Gunung Puji halus udarana ini mahal tapi da saldo ge saya nah aing karena online beli oksigen aja tahu aya lah oksigen bersih oke check out sip tinggal tunggu lah Iya jejer pergi kalawet penggung kieu ye. Ya kacau kudu meuli deui wae. Bisa mulus kieu kudu euy. Ieu mah mau waras ieu mah. Sayang modal euy. Cayan ieu mah. Anggaran. Mah omeh di cayan dia mamanya kudu pesan ieu mah kana aplikasi aing mah. Aduh. Kalau atuh check out Pak. Air 3 ember. Geus lah. Paketnya acuk. Ning ieu tos sarweh kieu. Kekerekeun ieu paket sarweh kieu. Lah aing nya sarweh kieu aing tukang paket. Nama motor na maneh kumaha? Ieu aing cingcong bogola tuh. Lah ieu mah teu sesuai aing mah. Mung lah, retur wae nya. Ya. Ji atuh teh sakitu Yo barang geus datang. Aing mah bayar we lah da sesuai ada aku ngage toko nanti dituna. Nah aku mah toko kapan sih anu nganterkeun lagi tukang paket mah. Bisa aing lah. Aing mah tadi geus di jalan geus apos di ban bitu. Ayeuna kudu nombok ieu. Oh, da orang tua cek aing ngepohoan. Di jam sabaraha euy? Jam 6:30. Ayeuna mah kudu olahraga euy. Senam jumbeula. Mang.
Mang, hari Bumina Huut di mananya? RT 13. Put. Hah? Tuh teras kan itu tuh bumina tuh di tuh di Itu. heeh di giran kana hayam ditungtung. Oh, nya. Oh no dia kagok abi kerjumba kala. Kita nu mesen awi teh imahna kieu pisan jalanna juga nu kanusa kembangan. Rapih oge aing menerkeun kandang. Haraguan paket lila pisan aing untung nama kalah kageng ngala sorangan. Ayo ya paket awina. Teka tingali eta. Tos rapih eta keun kandang nage geus teu butuh jig lah. Lila tuh dah. Butuh nagenan tadi karek datang. Geng atuh ayo. Urang teh geus capek mau awi coba balangsak. Atuh ieu lah. Tarima we atuh. Heuh atuh ek ditarima itu kursi mayar mah. Dajang naon awi tuh geus rapih tuh dah. Kumaha deui da geus rapih, da aing teu butuh aya nama awi nagen. Najis teuing tadi bayar mah. Padinting ku aing bawa deui bantingkeun ka si Rende. Anu pesan teh aing garolog pisan poe ayeuna mah. 2 kali aing apes pisan. Coba kudu ngagantian deh aing mah. Menang hikmana hungkul poe ayeuna mah euy. Aing mah ngecekelkan HP. Naon nya ayeuna selanjutnya? Selanjutnya embe. Dulu tanggus araneh di wae aing 3 kali. Jama teh garolog pisan. Toko nama di dia lokasi nama tapi nama embe na mana ya tali hungkul naon maaf anda kurang beruntung embe anda saya curi tanda tangan pencuri apes naing poe ayeuna ieu mah aing tekor loba teangan bener nya. Mang ya, nempo jama tuh mau pakai turang tadi teh. Paket tadi talian yang dulu tuh. Jama mau paket. Paketna tadina di ditu di talian. Nah paket naon aing mah di talian. Sakakarang ngadenge sok sing waras sila mang ieu paket naon. Iya. Embe anu nyolong jabat teh embe. Konsumen deui. Main kudu ngagantian. Nempo teh mang, wah bener ya. Ieu mah serius. Embe. Aing mah aya wae jama teh mah nya embe dipaketkeun lah. Mah caprak aing mah. Saha tuh jama-jaman kiwari mesen embe dipaketkeun. Ya udah aing teh nganjurkeun hungkul geus lah itu pemanuh nya. Nyangan deui. Aing jama teh paruguh wae. Kumanya yo embena leungit. Telepon kitu jamana? Cangak. Jadi cangking. Oi. Halo. Punten nya. Ieu teh embena nu nyolong. Kumaha tuh nya? Ya bingung moal kumaha ada. Abi mau bayar di tempat nih. COD ieu. Cia tuh anak kumaha ieu. Geus lah atuh mang lah. Aing mah paket geus di cancel di wae. Apes pisan aing poe ayeuna mah. Gagal atuh si Victor menang pasangan. Itu cara nama. 3 days later. Iya gitu gimana? Mana zamananya? Itu meureun tuh keur modal, pengen pesen cai.
Punten, punten yo. Leres yo, mesen cai. Hah? Cai. Ih. Oh, aing tilu poe ka tukang mesen cai soten. Ih, Gusti, an aing teh mesen teh 3 ember. Nah, bangku maya tangan sa ember tiba tinggal setengah. Ih, ya aing kumaha omel tayna geus garing coba. Aduh. Lah tuh apaan? Hese nih nyandakna. Lah tuh yo hiji ge mahi meureun ye, ajaran we lah. Ih, atuh aing kumaha ombe ye coba gayungan. Geus kapaksa atuh geus ku aing di bawangan wayahna meureun dibere bintang hiji. Tujung ge ditujung, aing kombe ye. Karep teuing mesti ngerek bintang 0 ge. Ayeuna pokona mah bayar we baheula ye, bayar. Mayar, boro-boro mayar. Aing mesen 3 datang hiji, bari tinggal separo ieu. Kumaha mayar? Untung ya ku aing ditarima ge geus jung lah, ini tuh aing rek ombe heula ieu. Aing mah terus apa sih wae? Aing bisa gue nama. Ieu teh si aya teh geus ngawe ajeuna geus ek datang paket. Kita ku urang dibawa ka ditu. Bawa we kurang ayeuna bae can datang gen. Kumaha paket urang geus datang can? Teuing da tadi mah ieu di jalan kene tapi meureun sakedeung degenan ieu aya ieu datang geura. Tungguan we. Ek nungguan we di dia sabarian ulin. Ieu mah ge kesel da. Yo, leres atas nama Ririsnya. Mohon abi Riris mana paketna? Iya teh. Sabaraha ieu? 5 juta. Nah, ning ieu mahal pisan 5 juta kepan pesenna gen selempak lepis bawa ieu mah tina emas. Sok enggak lah bayar we tuh. Bisa ku janda cuacanya. Nah, urang mah 5 juta mah teu boga duit 5 juta na ge di mah mohon mahal karuh lah urang mambung. Eueuh duitna gen tah. Ari paket orang paket suluh mana? Poho deui. Geus lah disempak we ya. Pada mubah. Sok. Cih kan orang mah pesen ge suluh lain selempang aja naon orang selempang. Iya. Aing ngaturkeun paket geus 4 kali ngan nombok kumpul aing mah. Bari ieu tinggal baraha deui. Ca paket deui euy. Sugan we lah nu ieu mah. Rada waras nu terakhir mah jamana. Lugu-lugu gawas nu samemehna. Ini paket udah keamanan nggak bisa ini kieu ngap. Apunten, bener ya, pesen paket. Nuhun, ayo paket noning kosongnya. Angin dibuka. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya. Mantap.